sembunyi, tampakkanlah diri. Kami sepi menyendiri, berselimut sunyi, tanpamu oh kopi. Mohon maaf Ibu, tidak usah tepuk tangan. Saya tidak butuh tepuk tangan kalau tanpa ada saweran ti Bapak Wakil Bupati. Alhamdulillah, puji syukur ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Sama-sama kita bacakan kalimat hamdalahnya. Alhamdulillah. Kirang kompak alhamdulillah. Bapak tongol wae da abdi teh era dikolongkeun bari teu nyorama tuh. Bapak lamun hirup mangga nyora, cenah moal nyora mending maot we atuh sakali. Sama-sama bacakan kalimat hamdalah alhamdulillah. Manusia itu memang harus selalu bersyukur kepada Allah. Bagaimanapun keadaan kita harus tetap bersyukur alhamdulillah. Kita diberikan ayeuna rezeki ku Allah, apalagi besar maupun kecil, bacakeun alhamdulillah. Dibere duit ku salaki 1.000 alhamdulillah. Saminggu 5.000 alhamdulillah. Satahun salaki usaha teu balik-balik, bacakeun inna atoina kal kaus. Majikan edan. Salaki hirup innalillahi. Astagfirullahaladzim. Ibu, alhamdulillahilladzi amarona bil ibadah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala aidan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Al-ayat sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dhalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Di pengker ayat tim hadro engkeun pami sholawatan iringi ku tepakan ya ayah. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sareng heula moal sholawat sasarangan ibu tanpa tepakan. 3 wangsulan wae dugikeun ka 5 wangsulan kena siap. Siap ibu? Yuk bacakeun sholawat wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala li sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.
Semangat ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin tawassalna wabil habib Rasulillah tawassalna agarkan aat teging depekan Rasulillah wa kulli mujahidilillah bi ahlil badri ya Allah sadayana salatullah ala toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ngiwa ka ditepakan aa upami Bu Haji teu acang menyewarang. Sok dicek sora sadayana istri wungkul. Salatullah ajib salamullah ala yasin. Ibu-ibuna nging nyarora mangga bapak-bapak apa bener sugano atuh nama barangkit dari alam barjah nanya sokang salatullah aduh nuntut hari ruk geuning ya salatullah ala yasin kan lumayan aja daripada henteu mah. Berikan tepuk tangan semangat untuk bapak-bapak. Bantuan ibu sorana tungtung na wungkulnya siap? Mun keur ngaji kudu jempe pe na wungkul lain jempling pe. Mun keur ngaji kudu jempe entong bari nyoo wae komo bari kalah tibra bisi digonol kelong wios tapi lah da HP ibu didoakeun we ku abdi mah nu keur nyarupang HP teh sing aya kuotaan sing aya pulsa ulang nge-hotspot ka babaturan memalukan hirup osok nyeri hate tek na wungkul komo lamun teu kabagi BLT mumpung aya Pak Kades aya teu Kades aya Pak Lurah aya nu disalahkeun mah Bapak RT majar RT goreng hate aya Pak RT mana Pak RT terus pasti dari Pak RT mah salirana teh kurus sababari RT mah sok bingung atuh da ceung ngaran RT mah teu jauh tina ngaran RT ripuh teu puguh RW ripuh wae matak mending kene jadi ustad ari ustad mah ustad usaha tara anak deres makana lamun ibu gaduh murang kali istri dilamar ku santri kudu atoh gaduh minantu santri mah teu hese mitoha koret di rukiah pemajikan cerewet di adanan dari pemajikan cerewet mah moal benang di rukiah nya tidak mempan ku di rukiah pemajikan cerewet mun arek ge di rupiah betul sabab aya nama loba cewek mat aduh ada uang abang ada pulus lulus pulus mampus tinggal igrapa cewek matre mah aduh salaki gering loba duit mah diubaran salaki gering eueuh duitan mah dipotoan disetatuskeun diumumkeun salaki abdi mah cenah keur ngagibrig geus 2 minggu teu cager-cager sakedeung dege koi duh Bu
Salawe mah 20. Mobil sedan warnana hejo. Awewe zaman. Kela aya nu moto aki-aki. Musibah. Raja aya nu moto aki-aki. Tenun anu moto bieu mudah-mudahan ditempi iman Islamna. Salawe mah 20. Mobil sedan warnana hejo. Awewe zaman. Ayeuna ngan bisa dan teu bisa. Tarik kolot teu bojong kaso. Ka pasar mawa rancatan. Beki kolot ulah beki ngaco. Mung solat yuk solatullah salamullah ala toha solatullah salamullah ala yasin habibillah iya sadaya jamaah mugi ku Gusti diijabah amin iya sadaya jamaah mugi ku Gusti diijabah sing tiasa arang kadejarah ka Mekah sareng Madinah salatullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah Allahumma sholli wa sallim wa barik bingah nu tayang hinggana dina wengi ayeuna abdi tiasa tepang sareng ibu-ibu oge bapak-bapak nu caralik di bawah tenda dina peringatan kelahiran Nabi anu bantuan nyora siap nu hadirna rupa-rupa jalma jumlahna langkung ti 2 di antara nu hadirna aya ibu-ibu bapak-bapak para pamudi para pamuda tokoh masyarakat terkemuka rakyat aparat utamina nusoknya angan ku ilmu agama pewaris para ambia nyaeta para kiai sareng para ulama ngan pastina nu calik di bawah tenda dina wengi ayeuna nu hadir ngaji pasti aya duda jeung aya duda rana cai dina meja masya Allah meningkat ayeuna 3 rupa aya gudai aya cai ente aya larutan penyegar cap kaki tujuan urang sadaya sarua maksudna dina wengi ayeuna bade ngabdikeun diri ka Gusti Allah Subhanahu wa taala muga-muga janten ayeuna jalma anu bagja bari takwa di akhirat sadayana urang sing jara di ahli surga. Makana di dieu Pak Haji Teh Haji Ai Lilis Pak Haji Dadan gaduh pesantren pendirina Pak Anjeuna ngagaduhan ieu pondok punten bukan pondok pesantren itu milik pribadi tapi milik semua. Betah di dieu seur anu ngaji, betah di dieu seur anu ngasantren. Jamaah ibu nu boga budak keur ngaji ayeuna di pesantren itu adalah akan jadi generasi penerus kiai di masa yang akan datang. Amin. Maka amin ibu mah da budakna ge teh di pesantren keun. Insyaallah. Ayeuna mah santri di pesantren. Kudu teu pesantren teh naon jam cenah di pesantren teh gini budug. Masuk aya bahasa santri budug. Abdi di pesantren ibu sareng Teh Haji Ai ti payun kantos di pondok ternyata Pak Kiai Dadan oge tah bias bisa kararieu teh eta teh ibu ladang pesantren astagfirullahaladzim ladang budug ngacaprak ya ladang pesantren mama nya bisa ngaji ladang budug ladang pesantren ngan di pesantren ngalaman tuh ibu nu jara di kiai nu jara di ustad nu jara di ustadah eta teh di pesantren ngalaman ternyata geuning kudu-kudu ge barok di mana ya kudu barok astagfirullah
geran seres gaduh abdi pun bapak pendiri pesantren tahun 78. Abdi pernah mondok di pesantren tahun 88 sampai 83 telami dugikeun ka ayeuna ternyata ditilik-tilik teh sarua we santri teh barudu. Da ustad na ge Bu bunga ustad ada cek ustad nyebut budung ieu baki penting baki kieu budung barokah ustad budung bisa ya ibu-ibu nuker kaligata tong diubaran barokah antep cek Subhanallah berizal luhur santri nuker mondok di pesantren budak ibu nuker ngaji ayeuna di pondok akan jadi ulama di masa yang akan datang. Insya Allah. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Para santri calon kiai, para santriah calon ustadzah, wabil khusus karsan teh haji berjuang mengadirikan pondok pesantren. Masya Allah luar biasa seueur para donatur nu ngarojong karena berdiri na pesantren ngarengsekeun ieu masjid di antawisna kersana Pak Haji Asep Dedi Kuswandi eta donatur utamana Bapak Dokter Cecep Priswandi oge rumah makan Ceyayah kali anu parantos berjuang ku tanaga salami 12 tahun pamit telepat saur teh Haji Mang Pudin tak kitu eceu dicontohan ku Pak Haji Dedi ku Pak Haji Asep Dedi sodakoh komo jang pasantren sodakoh komo keur masjid nungaran sodakoh maker naon-naon oge ibu komo keur lembaga keur pendidikan agama mual mata kurangan milik rezeki ti Allah justru bakal namahan tong waka amin damerana gencan mana qasamalun min sodakotin bal yazdad harta disodakohkeun memual ngirangan balik takwa Allah bakal ditambah insya sok nuboga gelang jarwal nuboga kongkorong arical ece pasikeun Kakang Haji Dadan isi gaduh kene sametan kamatrial teras ngadamel masjid kudu berlomba-lomba dalam kebaikan geus maot mah hanyakal ibu kongkorong teu disodakohkeun kalah ku salaki dipake kawin deui Natah abdi mah lain teu hayang boga gelang lain teu boga duit ayeuna ge dia bakal menang tadi ge caroge abdi ti Mekah nelpon Umi katanya mau ceramah di Kebon Gombong ya iya Bi emang kenapa pasti Umi dikasih uang 10 juta abdi leuwih besok cenah beulikeunnya kana perhiasan tuka-tuka Mas Hari Dewi atau ka mana we abdi masuk mikir 2 kali suami masih muda ya abdi gaduh amanat tipun bapak sareng pun biang sok pajukeun pesantren tapi nitip apa mah terido lamun kudu ngaju-ngajukeun proposal menang ceramah teh tapelkeun juga apa baheula dicontohan ku apa jeung ku mama semangat abdi mah kitu ibu kieu teh mata tadi salaki nyebut kitu teh mending pake meuli granit sok geura kabayang teh ku ibu abdi lamun ayeuna balik ti dieu dibere duit misalkan tuluy abdi isuk meuli gelang kekerek saminggu geletuk modal salaki nu atuh mangi gelang anyar tuluy kawin deui mas kawin gelang urang larang ti Kebon Gombong coba awal nu dikawin ku salaki teh si Besti Gusti pertemanan yang menyakitkan apabila anak manusia telah pergi ke alam baka tutup sudah semua amalnya kecuali hanya 3 yang pertama sodakoh keduanya ilmu yang berguna untuk sesamanya yang ketiga doa anak yang akan dapat meringankan lihatlah ibu upami ningali sejarah Siti Khadijah kompak Siti Khadijah ibu terang Siti Khadijah istri saha istri baginda junjungan tercinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang usianya jauh lebih beda. Nabi Muhammad mah usia 25 tahun tapi Siti Khadijah sabaraha tahun? 40 tahun tapi kecantikan Siti Khadijah meskipun usia 40 tahun mengalahkan wanita kecantikannya umur 15 tahun. Sok dia mah tinggal umur 30 tahun dia geus marareon. Bis keriput gitu ya
Siti Khadijah janda kaya. Aya di dia randa aya. Makanya awas bapak-bapak, hirup itu harus kuat ku gogoda jeung coba. Dunia mahalun lil balwa. Dunia mah tempat ujian, tempat cobaan, tempat rintangan. Meskipun bapak-bapak ayeuna keur pangajian, nitip pasti sok papangi jeung ranjau kehidupan. Jejekarana. Ibu, Bu, jangan menghina Rana. Uyos Rana ge asal ngeureuh ngaji, ngeureuh ibadah. Di mana aya Rana ngeunah? Aya Rana ngeunah deui. Amun ngeunah ge laku atuh. Kudu matak jadi Rana ge wau kitu teh. Da Pak RT oge sarua dijieuna mah tinu barokah. Asli ya Pak. Punten ibu hari di kebon gombong sok aya pangosan rutinan. Dan ibu-ibu arenan. Sok aya marhabaan. Sholawatan. Yasinan. Tahlilan. Di kebon gombong mun aya nu marawat sok tarahlil. Nya ulah nu marawat mah atuh cerek. Poingan araredan. Si orang ieu di harapan teh aliran sesat ngumpul jemaah teh. Nu marawat tarahlil, ari nu hirup arudun. Bu, Ibu. Jadi we poho deui gara-gara kuno edan. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Bener ya Maca. Mudah-mudahan di alam barjana dicaangkeunnya. Aduh, kalau kamu ngesan kieu, ieu teh ceramah teh asa nurek ngajuru. Gara-gara ningali itu aja bararingo ngabdi mah dah. Mun sok kangen abdi mah nya tong asa-asanya rek nyora masuk kaluarkeun salat teh nya dipugu akang teh gitu dah. Cek. Cek. Ieu wios laos dugikeun ka jam 1? Dugikeun ka subuh? Gusti. Nya urang kebon gombong mah tepikeun ka subuh ngaji ge wios. Resep berarti ibu-ibu urang dieu mah resep ngabohong lah. Lain salah wae Bu, eta teh kaliru eta teh. Benten ari salah jeung kaliru, ai salah mah ibu mutlak teu bener, ari kaliru mah kasalahan nu teu dimaksud. Kan kitu we, eueuh sanes sungi gegeunya bisa hahaha alhamdulillah. Itu keur ngaji mah kudu ningalikeun kasenang. Sanajan apalah ibu teh di imah nama loba hulang-hulang. Jadi kana hutang ibu. Aya nu boga hutang teh wa? Awas ibu hati-hati, boga hutang balik ngaji di jalan pasti aya nunanya. Mapai jalan. Sok nyora-nyora heula ieu mah. Awas pohon mah kang teu nyora mah burut sia kang balik. Mapai jalan. Satapa aku ngajugjug. Lain kitu. Mapai jalan satapak ngajugjug ka pangaosan. Oh. Palurah aya palurah? Aya. Pak RT? Aya. Tadi teh aya Bapak calon wakil bupatinya. Haji Ip nomor sabaraha teh? Bertilu. Doakeun ibu abdi hoyong jadi presiden. Itu aminan atuh. Amin. Amal hese teh Haji Ai lamun abdi jadi presiden mah kajeun biaya pesantren ku abdi lah kabeh. Amin. Menjadi presiden mah RT na ge ku abdi rek dijadikeun menteri agama. Jurusan pertahlilan. Tong kepalan janji hirup
mah ngan peda biasana lamun calon-calon geus jaran jiti heula teh kan itu teh sok 80% bohong 10% wadul teh. Bener tuh? Nah, aja ngeprokan saha eta. Bu. Gak apa-apa lah, yang penting kita hidup dari bahagia mah betah tuh aja. Boga pakaian weteuh, dahar, seubeuh, imah, weteuh, pamajikan cara ngeureuneuh, kolor teu weleh basuh. Unggal peuting ngeureuyeuh. Ari sangsara mah gerak, hate capek, jantung kusut, awak begang, panon celong, pikiran sulit, dientrep ku bingung, diprovokasi ku khawatir, pikiran sumpeg, sirah balideg, irung mepeg, celik budeg, lengkah gejen, awak gayebed, mata rusem, anak geringan kabeh, nu gede TBC, nu cikal amanel, nu leutik cacingeun, nu bungsu bisul, nu awewe conge. Nyorang Senin kabancen, salasana langsa, Rebo nomro, Kamis ngalengis, Jumaah tu genah, Sabtu aya nu nipu, Ahad ti jedag. Macam meuni keneh kieu daraik ngaji. Solusi kabingung di imam aku ini ngaji. Tak ibu sirna. Obat bingung ngaji, obat galau. Ngaji. Para rusing. Ngaji. Suka tusing tarik rariweuh. Ngaji. Salaki leungit. Ngaji. Teangan. Caprak salaki leungit. Kami ge mau bener kan di aredan kieu mah. Kalah cagur. Sieun kalah tepak abdi. Ibu-ibu aredan abdi balik ka bawah GR. Nah, disebut gelok rupiah. Tadi ya Pak RT teh waktu. Nah, pokona mah teu kolot teu urang nu nyebut gelok ka abdi urang dicekelan, tong dicekek. Dicekek mah maot atuh. Yuk balikan deui mapai jalan. Satapak ngajugjug. Kapanyasan teu karasa capena sabab ngange kendaraan. Ibu ka dieu dipaksa teu? Jujur aya nu maksa. Aya nu muruhan. Ibu nu naik mobil rombongan aya nu ngongkosan. Beunceun nu kana motor eta aya nu ngabensinan. Ibu anu leumpang aya nu ngahadiahan. Ibu ka dieu ngaos aya nu merasa dirugikan. Bagus. Bu. Bu. Lengkah kana sampean ibu dilengkahkeun kana ngaji mah insyaallah bakal jadi ibadah. Bantuan kepatna jadi ibadah. Lengkahna jadi ibadah. Diukna ge jadi ibadah. Nundutan jadi ibadah. Cek saha. Di mana eta hadisna? Nundutan jadi ibadah kacaprak. Dasar imahenan. Cek abdi ge moal bener. Aya lagi nunutan jadi ibadah. Mun ibu nunutan derekan ibadah atuh ngaranna nu keur sare leuwih ibadah. Ngan abdi mah aneh ningali aki-aki nu disarisi ningali abah-abah nu di tengah hampura abah geuning eta tampilan meuni beda kacida kana rutinan sareng ayeuna pangaosan mauludan. Biasana abah lamun kana rutinan sok make sarung, kari-kari ayeuna mah bade maulid nabi eta abah da bade ningali mubalighah geulis. Manikat make calana panjang bari badag teuing di talian kurapia. Ibu-ibu negara Raul anu butut jadi gelis, nini ngadak-ngadak jadi marodis. Angkat kana pangaosan rutinan biasana sok make sarung jeung samping. Kari-kari ayeuna mah di dieu bade ningali tepakan hidrogen genyering. Eta nini meniningkah make calana legging. Tengingatkeun bitis nini geus tiga suling. Tinggal tulang kurang daging. Akhirna si nini dikoet ku anak kucing. Barengan ibu dikoet ku anak kucing. Eta nini make legging. Cing atuh aa tepakan abi betah geura. Oh aa tepakan aa balikan deui. Dikoet ku anak kucing. Eta nini make legging. Yakin ibu dan bapak pada malam ini bukanlah ibu ayeuna karena hayat diburuhan karena ngaji mah
abdi ge sami ieu nu hadir teh baroga dosa. Komo awe? Awewe masuk gede tut. Gede hilap pecelain gitu. Aduh, nyatariknya sorangan. Tut. Ini kebon ngomong, teh ini di sini karario jemaah teh. Ibu, ibu, yuk, ayo nanti kita ibu ngaos teh naon atuh judulna. Luka, pangaosan di orang Sunda masuk kumaha waktu. Lamun mingguan saminggu sakali disebutna. Mingguan, lamun sabulan sakali disebutna. Bulanan, tak ieu pangaosan kieu mah eceu. Da dina bulan Rabiul Awal geus lain. Ngan di dieu cenah ieu teh peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peringatan lahirna Kanjeng Nabi ngan ilahar kurang pager ageng di mana wae jalmi nyebutna teh pangajian kieu teh mulud. Sing kompak. Muludan. Kurang dari muludan. Itu Bapak. Hai. Buka kalian ke Maroko, ngejep ke Maroko. Ayah hiji. Sok disebut ya pengajian kita muludan. Kunaon pangan disebut muludan? Sabab pedah Nabi Muhammad dilahirkeuna dina bulan mulud. Teu aya bulan mulud. Aya ge bulan. Sok dicek ku ibu. Gusti urang Kanjeng Nabi anu mulia Muhammad jeung Arab Quraisy sabangsana aya mulud tuluykeun Rabiul Awal bulana tanggal kadua 12 April bulan Masehi tanggal kadua Rabiul bisi panasaran ece urang tata dina bulan Hijriah Muharram Safar Rabiul Awal Rabiul Akhir Jumadil Awal Jumadil Akhir Rajab Sa'ban Ramadan Syawal Dzulqa'dah dan Dzulhijjah aya mulud aya ge Rabiul Awal Bu Ibu, ayeuna kembali deui ibu ka dieu ngaos teu aya nu maksa teu dipaksa, pasti kabeh oge maksakeun. Oh, tuh bapak oge biasana moyah kieu teh keur ngolotkeun. Ayeuna mah pamajikan reuneuh bela ditinggalkeun ku akang rek ngolotkeun teh. Ibu biasana moyah kieu keur nonton televisi, oh dina RCTI, dina SCTV, apapun siaran anu rame ku ibu sok ditonton ditinggal. Betul? Demi apa nanaonan ece ayeuna ka dieu para panitia termasuk Kang Haji sareng Kang Haji hanya satu motivasi nu ngadorong kana semangatna urang ayeuna ngaji adalah rasa mahabbah. Naon Bu? Mahabbah. Sing kompak? Mahabbah. Naon ari mahabbah? Ari mahabbah nyaeta CINT. Hijikeun cinta. Rasa cinta pasti ada. Sabda muatnya nyambung jeung jurig TV mah tuluy. Yang bernyawa sejak lama sampai kini tetap suci dan abadi. Angkat suarana takkan hilang sampai datang tungtungna renung ayo Kang yuk mantan artis KDI nganu teu asup nominasi Bu renungkanlah kita sadar diri semuanya pasti insan yang bernyawa punya rasa cinta ngan cinta terbagi-bagi ada nu sejati ada yang abadi
Bu, bu, cinta ibu sejati ka salaki tapi terbatas waktu. Betul? Tapi nu abadi cinta sawe, cinta Allah ka hambana, cinta Nabi Muhammad ka umatna, cinta orang tua ka putra, cinta indung bapak ka budakna. Nah, itulah cinta yang abadi. Cinta ibu ka salaki nol teu abadi. Sok ayeuna bapak ditanya ku abdi, bogoh keneh teu kang ka pamajikan. Tuh. Ditanya lagi tuh manu aing hirup, cuy. Ibu ayeuna geus kolot kieu ka salaki bogoh keneh teu. Lah wadul, cuy. Mun bogoh ge punten Bu, lihat dulu Ibu, pernah Ibu nuju engal nikah. Aduh, pacaran teh indah. Meleman pertama jeung salaki Ibu tidak berani untuk berpisah, hayang pagegeye. Meleman pertama tong boro-boro pasea hayang hitut jadi plastikan. Hayang kiih ditahan. Giliran ayeuna Ibu nu geus ngarantaya cinta ka salaki, teu aya kasopanan. Liwat dihajakeun perepet. Oh sarwana jeung salakina brot. Cek budak nanti anjir kenal pot ditu. Cinta itu penuh perjuangan dan membutuhkan pengorbanan. Butuh perjuangan, butuh pengorbanan. Ibu ninggalikan cinta ke Kanjeng Nabi, butuh perjuangan, butuh pengorbanan. Tadi teh Ibu di bumi teh asa arek asa moal. Bener tuh? Bu, pengorbanan Ibu ka dieu rombongan gelan ngongkos sorangan. Abdi teu ridho lamun Ibu kompak ayeuna di dieu, bapak-bapak hadir, lain karena cinta ka Kanjeng Nabi, tapi hayang ningali abdi teu ridho. Aduh, waduh kita cerita. Ya, penasaran. Bu, Ibu cinta ka Nabi Muhammad? Cinta. Sok tong asa-asa Ibu cinta ka Nabi Muhammad? Cinta. Ibu cinta ka Pak RT? Cinta. Gimana Pak RT? No. Suami Pak RT na jalmi sanes. Sanes. Pak RT ari jalmi mah kudu menampakkan diri. Sabab anu tara kaciri keur ngaji mah juri. Jadi lamun Pak RT teu kaciri teu menampakkan diri berarti RT teh nyumput atuh. Ustaz dikut kudu. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Sekali lagi Ibu cinta ka Nabi Muhammad? Cinta. Ibu cinta ka Pak RW? Cinta. Ayeuna mah belas Ibu cinta ka Nabi Muhammad dalam rumah tangga jeung salaki moal aya pacekcokan. Salaki moal cemburu, ajaranku Ibu engke buktikan. Wih ngaos Ibu, semakin bertambah na usia, semakin bertambah cinta urang ka Kanjeng Nabi. Ibu bari mepene budak, ya Habibi, oh Muhammad, ya Habibi. Oh kasihku ya Muhammad, oh kasihku ya Muhammad. Ibu nuju kikituan ka nyahoanku salaki di amuk moal. Pasea moal. Coba lamun Ibu ajaran bari ngasuh budak. Oh Muhyiddin. Ya Muhyiddin. Aduh, kenyawanku salaki banyak tadi cekek. Halo Ibu. Ibu. Cinta Ibu ka Nabi Muhammad semakin tambah waktu usia, semakin mengurang, semakin bertambah. Tambah. Kasalaki pada semakin berkurang. Ya. Oh, Bapak Gidan tuh tadi kesebut tebogoh. Lama Kang teh malam Jumat enggal di kamar. Aduh, salah kita ningali pamajikan teh enggal di kekupan. Ieu nama di tapakuran. Ningali pamajikan malam Jumat teh dipelaungkeun we ngumpul. Geus di teh pamajikan atawa kunti. Mun teu puguh rupa ieu pamajikan teh. Ku tampuk talina dibagi keneh. Susu ditoel ge meuli oyang-oyang. Nu puguh mah dibawa nakara kalah 3 ceplok nog pulang. Nyot kalah nyelah huntu. Jangan moyok Pak atukeun mah hitung-hitung dahar masuk urat we lah. Da tingali atuh ocegan ningali salaki tingali cenah geus teu kara resep ieu. Ocegan kalangkeung ningali salaki teh lain hayang keupan. Sok malam Jumat ningali salaki eceu sare calanga. Bari kerek bari eueuh huntu. Gusti salaki milih opak bubuk.
karena suara merdunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ingat, moal aya alam dunia lamun aya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marhaban ya nurul wafat. Naon nu dititipkeun ku Kangjeng Nabi sateu acan wafat, dititipkeun ibu wasiat ka para sahabat, hiji ummati ummati ummati. Oh, bade uih jeung ti payun sing dipegat juri. Kapan hari jalmi mah ibu lamun sesok tamat nugikeun kado. Dari juri masuk sieunan kudu ada. Luntur tuh ngajung-jungkeun bujur. Jadi lamun aya nu uih ti payun eta teh ngaranna mingat. Astaga sih mamanya juri gelek mudah atuh. Aduh ieu mah. Cok. Oh, Cok. Lanjut. Teraskeun? Teraskeun. 5 menit deui. Geus ada, abdi mah teu rugi, Cok. Bade lami bade sakenap oge da uih mah pasti abdi mah meunang doa jiji kana duit diriweuh di kecil mah da abdi mah teu butuh duit atuh wios abdi mah teu kenging artos oge teu kenging duit oge asal meunang amal. Kita hidup di alam dunia yang dibutuhkan amal. Amplop mau amplop Nabi Muhammad nyatos daya ibu bu tadi dibacakan sejarah nak yang disebut pengajian mauludan sebab Nabi Muhammad bukan dilahirkan di bulan Maulud tapi di bulan ibu iraha Kangjeng Nabi dilahirkan teh Rabiul Awal singgarik atuh iraha Rabiul Awal 12 mah tanggalna oh Rabiul Awal mah bulanna oh Senin mah poena oh gajah mah tahuna oh lamun ditaras ibu Nabi Muhammad dilahirkeun iraha jawab baheula cacing protes itu boro-boro Nabi Muhammad ibu kan dilahirkeun sama iraha Pak RT oge iraha baheula abdi ge sarua baheula jadi Nabi Muhammad ge dilahirkeun iraha baheula ngan punya waktu yang tepat poe Senin tanggalna 12 bulanna Rabiul Awal tahunna 570 hiji disebut tahun gajah. Nabi Muhammad tos aya ibu tos wafat. Tapi nitip ibu Nabi Muhammad nitipkeun umat, kunaon Kangjeng Nabi nitipkeun umat, sok sieun urang kebon gombong cilakan dunia akhirat, kumaha urang hoyong salamat dunia akhirat. Wasiat Nabi yang kedua adalah as-sholat, lakonan sholat. Tinggali aya masjid baru aja. Berjuang teh haji sareng para donatur Masya Allah. Meskipun ayeuna masih menyesakan ayeuna ibu sametan. Kalau tidak ayeuna ge bakal kenging insya Allah. Bu. Sok salat komo boga bu salaki mah ibu jurungkeun sina ka mana? Ka masjid. Berja. Maaf. Mun leuleus bere pita. Min. Dari ka kebon mah jarag-jarag. Ka sawah jauh masuk uga dilengkahkeun mampu. Nah, ka masjid sok ngadak-ngadak lumpuh. Makan lamun salaki ibu kadul ka masjid, taku ibu teh sing sering dibere sumanget lain susu. Ini kalau dibere susu atuh eceuk teh kumaha salat kalah ngagingel meureun di ipa. Salaki teh tidak berjamaah kalau dibere susu. Atuh kalau ngagantel meureun.
garagah teh acan garagah teh acan wah baheula mah ku talumpuh geuninnya tapi nu aduh nu berjamaah nu ngaos barudak teh Gusti rame urang mah berjamaah ge baheula mah can aya mukeun aku samping we ditalikeun kana gado beres salat ya dibenyengan teh ceun babangkongan geuning baca Quran teh bari ngaharapan damar cempor bari ngahejah ku inung teh di papatahan sok cenah tuturkeun be jabar bape jabar pasin JRC ya jabar ya bapak sia kitu baheula mah ari ayeuna mah daya ikro betah ababa atata bitati ayeuna mah bitati gaya dina ikro ece ngan eueuh we di kokomah ceeti aya ceeti aya ceeti mah di abdi teh sok ngagabung teh jeung Ceoneng jeung Ceu Imas jeung Ceu Isa jeung Ceu Esi unggal perbo teh ngariung di imah Ceu Titin bari araremok ye saya berjanji ini kebong aya tabang emok aya aya tah awas si Aceh eureunnan doraka sok dibikeun ka budak da mal barokah hayang barokah rumah tangga mah ece pamajikan soleha salaki soleh bapak jadi pemimpin rumah tangga tuh hayang barokah mah salat ka masjid berjamaah salaki ibu usah ka sawah teu pira bubur macul di sawah batur da ari geus barokah ti pasikeun ti Allah mah ibu bakal enak betah amparkeun sajadah ku ibu teh sok salat duha 2 rakaat ulah kalah ulin ka imah Codah nganyuk Bang Eno salaki ka sawah teh moal we ulin ka imah tetangga arudunan nyareun sebelah salaki ka sawah teh amparkeun sajadah ibu ngadoa ka Allah Allahumma in kana rizqi fis samai fanzil ya Allah lamun salaki abdi rezekina di luhur langit keneh turunkeun ya Allah kapan ngadak-ngadak diijabah doa ku Allah salaki keur macul teh katingang kalapa punten lah nyari kakak naon hesena da ka masjid mah teu kudu barang panggul teu kudu barang bawa ece ngan ukur ngangkatkeun leungeun 2 di jero masjid Allahu Akbar lohor 4 asar 4 maghrib isya subuh tuh ibu urang teh sing emut cicing di negara Republik bari geus agama sing bisa ngajaga 17 rakaat yang ngajaga Agustus ribu deui keur nerangkeun salat kala-kala upacara jeung teh itu jadi jaminan make baju seragam bener tuh 17 Agustus 17 rakaat lohor 4 asar maghrib isya subuh tuh di mana buka pahala 27 darajat 27 rakaat di tarawih wae pun eling umat tuh eling berarti kan aya nama Gusti ari HPW arelit ari ngaji sulit ilmu tajwid mah garaga teu bari sari ilmu TikTok meni harapal aya nama da nini na incuna teh sarua jogedan TikTok teh baheula mah TikTok teh teh di jogedan baheula mah TikTok teh di lebuan atuh kata-kata bohong hampura atuh salah sakitu we meni molotot saat aja teh yang hirup di alam dunia teh mualil sementar dicontohan ku Siti Khadijah wanita yang dirindukan surga wanita soleh tong balaga boga dunia teh pangkat jabatan teh ibu tong disombongkeun itu teh semua titip mau boga motor ini jaga meni gaur-gaur mata tinggal ida ngajena ge teh harus ibarat ringung eta teh mereka teh keur mikiran isuk rek papangi jeung Mang Aang lain Aang haji Aang suran eta teh teu meunang atuh dibawa pangajian ke motor teh kalah nyindiran setoran angsuran dibawa mengkol di rem kiri dit ibu jeung saroge teh badanten bapak dah urang teh saking buktos teh nya urang teh urang mancing yuk ku sodako sugan we milik rezeki teh beki daratan teh Gusti Allah ku ikhlas wa insyaallah bu
Ibu CF si teh di jama ya mau gagal hiji ge mun digagara we ayo aya nu kitu aya kadang boga ali 2 gram setengah menit teh kau papang jeung jelema sasalaman we ayo geus kuat mah dibawa otak ibu sok ulah sok panasan ku harta tatangga masa laki melikat molotot tuh baca cing aya kemajuan atuh hirup teh nya atuh hayang maju mah euceus salaki teh bare motor sirang ojek maju geura ieu mah teh tatangga aya kemajuan Gusti ka salaki teh melikat ada tuh cenah sing juga tetangga unggal poe jalan-jalan make es kudo dari bapak unggal poe hayu we kada dorong es cincau batur mah mobil lagi pajero urang mah hayu we pajajal di jero imah batur mah minimalis ari urang mah milik hinis we hayo keun teh da eueuh atuh milik rezeki mah geus diatur ku Gusti ieu mah tatangga meuli eneng ojo nu meuli paramek tatangga meuli geurang ibi nu muriang tatangga meuli kulkas mah nu panas tiris dikerok teh ku salaki da teu cager-cager diinfus natong teh muncul gambar kulkas tetangga geus dunia mah moal dibawa naon nu rek dibawa maot hanya satu iwati amal urang da motor ge urang lain soleh nah ari eueuh maot kalah membawa nu soleh ari soleh maot mawa nu saha nu ditanggung jawabkeun ku Allah ti amal perbuatan urang lain nu batur eueuh kitu eueuh maot mawa nu soleh tanya ku malaikat teu bisa ngajawab jawab cenah man rabuka kamu nanya riwo jeung malaikat kalah pasea man rabuka kamu bertanya-tanya cek malaikatnya bercanda Allahumma sholli wa sallim wa barik dua nunggu bakar ngocor pahala saja binti sodako jariah ilmu anuman oh ibu ayeuna bisa sholat bisa ibadah tejeng ilmu nama mardudatun la tuqbalu ku Allah ditolak teu dita tilu doa anak anu soleh manfaatkeun ibu boga budak teh ulah korban pergaulan tingali budak ayeuna mah bahasa kakolot teu sopan manggil ka indung nyokap ka bapana bokap torojol kuana wakap rek sakola dah mama dah papa lanjut sindiran dah diran atuh papatahan cek budak teh ka indung teh assalamualaikum mah assalamualaikum pa geuning budak kitu da kumaha indung jeung bapana matak lamun budak hayang soleh keun heula indung jeung bapana siap bade masih tadi piwara oge arek Bu ibu jangan bangga kalau putra ibu bisa nyanyi tapi teu bisa ngaji sok maknya ibu keur sakarat di deukeutan ku budak bisa nyanyi budak nanti jadi jablay jerkut 15.000 toto jerna jukut pinter nyanyi budak nanti inuna keur sakarat mama aku persembahkan lagu yang terakhir panona alus iru ya moal gitu atuh aja tapi budak anu soleh pinter ngaji inung keur sakarat ngadeuketan Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin nalkinan budak ningali bapak nu keur sakarat teu tega bapak tuturkeun kalimat nu diucapkeun ku abdi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ibu teu bisa ngadidikna di dieu aya lembagana di dieu aya Pak Kiai Dadan aya Teh Haji Ai sok lebetkeun ka pasar aya putra ibu nu di pasantren aya putra ibu nu ayeuna masih di SD jung teang sina balik teh geus wengi ayeuna baca error ieu error aja yuk ibu nu ngiringan ngabangun masjid engke ku Allah bakal dipasihan bangunan di surga amin tong ka amin merena acan insya Allah ibu imah gedong dikantunkeun sup ibu teh geus maot anger balik deui ka asal dikubur dina jero ibu diciptakeun ku Allah tina naon jadi ulah salah engke ge urang bakal balik ka imah engke mah da hirup kene urang kamu naon atuh ibu bumi geuning kalah rek ngaliat kawas jangkrik balik
dia seragam warna kieu nu harideum da geus maot mah kabeh ge sarupa tuh cek warna naon bodas matak tinggalin aya bapa nu geus ngawacuk bodas ceklok we ayeuna kantun gampil kantun murah begeun taya nu kena disombongkan semua titipan akidah sing kuat la ilaha illallah yuk bacakeun la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nabi Muhammad nitipkeun salat ibadah diperkiat ku kiai pewaris Nabi eling-eling dulur ibadah ulah berang penting ulah bisina kaburu pae horeng maot ngado borosok di poho datang na teu mere ngagaratek taya sok ibu mumpung can maot persiapkan amal sebelum datang ajal sing loba sodaqah jariah ami salamet di alam bar lakonan salat ami kenging rahmat ulah eureun maca sholawat ami kenging syafaat mumpung aya para kiai pewaris Nabi cintailah para kiai budak ibu bisa ngaji menang kiai da moal rugi mereka kiai mah satahun sakali atuh teu sebulan sakali mah beulikeun kiai teh sarung TBHS nu 1 juta sok nalangsa abdi mah ningali kiai kampung sarung teh urut tinu maot deui atuh dipake ngaimaman berjamaah teh ngajungjurigan makana ayeuna mah loba kiai jujur astagfirullahaladzim kumahakeun ieu warga punten Pak RT urusi warga nu aredan kieu kiai disebut juri ustad disebut buduk abdi disebut gelo ari abdi sih terugi ibu disebut gelo ge dangke balik bakal dibarokahan lain dibahanan kada urusan dibahanan mah eta mah kumaha panitia da panitia ge jalmi eling ieu eling teu panitia tuh geuning panitia mah disebut eling abdi mah disebut gelo kita kan dibarek dendam lah tah pokona mah panitia eling teu na kumaha engke mere gede jeung leutikna lanjut lah abdi mah mun panitia mere gede berarti eling mun mere leutik berarti henteu gede geus lunas sok aja siapkeun artosna kayak nu bakal ngagelarkeun sorban sok petugasna mana sok ibu keluarkeun icisna memeh ayeuna masihkeun ibu tawasul ka Allah abdi masihan kanggo pembangunan ieu masjid agung alitna abdi ridho lillahi taala sing ngocor ganjaran sedekah abdi ka indung bapa abdi nu tos aya di kieu nah ibu janten putra soleh bari kenging ayeuna barokah tina sedekah eling-eling dulur ibadah ulah berang penting ulah weleh bisina kaburu sok amanah petugasna bisina kaburu pae salatullah ala toha rasulillah sok bantos nu istri salamullah ala yasin habibillah ala yasin sadayana tawasalna bibis wabil hadi rasulillah wa kulli mujahidilillah bi ahlil badariyah teteh kadir teh di ahlil badariyah Allah
habibillah ala yasin habibillah taya berang taya raja taya kuring di mana aja kesumping temenang tempo anaki temenang tempo anaki salatullah ala toha salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin billah Allahumma sholli wa sallim wa barik Bu Ibu atos masihan sok teteh teraskeun ka ditu mungkin dipandu sholawatna sakantenan doa ku Bapak Kiai setempat tong wakat sengkat ibu salagi ya acara acan dipungkas ku doa sok nu acan ka papai ka ditu na sorbarna mudah-mudahan amal kasen ibu sing janten tabungan amal ibadah di payunan Allah Subhanahu wa taala. Hapunten ibu da geuning teh karos tos setengah 12 tos langkung saja mudah-mudahan ieu pangaosan manfaat barokah ibu nu angkat ngaos ka dieu sing dihapunten dosa nu arwih ti dieu urang sing karengeng ilmu anu manfaat mudah-mudahan Kang Haji sareng Teteh Haji di dieu sing disahatkeun dipanjangkeun yuswa ku Allah ibu anu parantos berkorban tanagi harta materi kanggo suksesna ieu pasantren sareng ieu masjid mudah-mudahan sing dicatat ku Allah janten amal kasayan amal soleh amin ya robbal alamin tong waka angkat tuh geuning 7.000 tuh geus ngajarang tuh 7.000 tuh cicing Allahumma sholli wa sallim wa barik siap ibu dugim katamat doa siap ame urang barokah ilmu manfaat buah kaliki mesra di parapatan mun ibu bapak ngaku cinta ka nabi sing seueur maca Al-Qur'an jeung maca sholawatan aminan kurang kompak aminan sekali deui buah kaliki mesra di parapatan mun ibu bapak ngaku cinta ka nabi sing seueur maca sholawatan buah kaliki mesra di parapatan mun panitia ngaku cinta ka abdi sing daek ngaberkatan amin atuh terima kasih atas dukungan semuanya buah kaliki mesra di parapatan sakitu ti abdi hapunten tina sagala rupi kalepatan mudah-mudahan tepang di lain kesempatan syariat panitia Kang Haji sareng Teteh Haji ngayakeun ieu acara dikempelkeun urang sadayana hakikatna urang ku Allah dikempelkeun ayeuna mudah-mudahan urang kebon gombong nu hadir ngaji ayeuna sing dikumpulkeun dugikeun ka surga